Astagfirullahaladzim. Eta si kamceng karena sare kuat pisan. Ampun teuing teu ingat digawe, teu ingat karena sholat. Rasakeun. Kurang ready banyur ku cair. Ngarah hudang. Hah? Ikuan, ikuan, ikuan kelempang anu di banjur di haji. Loh, Kaji. Kaji. Di banjur kitu mah udang sugan sarena. Ni. Naon deui gogorowokan? Ji, kumaha urang kelempang anu di banjur? Tuh, berhasil, Ji. Ari haji kumaha sih? Saha anu banjur di dinya? Naon maksudna? Mereka lawan kak urang. Ampura Pak Haji, ampura. Abi tengah lawan, kita ternyata kenal Pak Haji. Adik Kamceng di mana Pak Haji? Tuh, si Kamceng, di pipir. Kerek, baik. Kerek, baik. A few moments later. Ji, bantuan, tekuat ku sorangan mah. Berat, Ji. Naon maksudnya? Eta Ji, si Kamceng. Kusorangan mah teu kuat. Kudu dibantuan ku Pak Haji. Hayu Ji ngira. Aya naon sih? Tuh, tingali Pak Haji, Kamceng. Astagfirullahaladzim. Man, nah naonan si Kamceng di talian? Wah, suruh Pak Haji kan kerek bae. Tuh, terus dikerek. Pak Haji, ku abi. Maksud Pak Haji, lain dikerek dia gitu. Lain di talian, lain udangkeun sarewae ti tadi eta teh. Atuh, salahnya Ji. Nyanya salah. Dasar. Hungurus tumu.